Bos, ngingu domba domba naon? Domba Garut lain? Lain domba biasanya? Hah? Oh. Tuh, Pak Dedi, Bapak Gubernur yang saya cintai. Saya mah tidak, iya naon teh, tidak leha-leha isuk-isuk ngarit jeung mangkus. Oh, geus menang sakieu. Ngingu domba pokona mah kenanya mangkusnya menang maroge heuh. Gitu ieu teh termotivasi ku Bapak Gubernur, Bapak Dedi Mulyadi. Gitu, Gubernur Jawa Barat, Gubernur aing pokona mah. Heuh teh Kus. Maneh milih ka Pak Dedi teh sia kamari? Milihnya ka Pak Dedinya? Oh, bener atuh kudu kitu. Oh, mangkus getoran. Kus, salam-salam ka Pak Dedi he bro. Boro sia teh head. Tah gitu.